Genting lah palurah RT paeh maloba gantina ieu. Saya tanya jawab yang kompak. Presiden paeh ngantri yang mau jadi presiden, jawab yang kompak. Betul. Gubernur paeh loba nu hayang jadi gubernur. Betul. Bupati paeh loba nu hayang jadi bupati. Betul. Camat paeh ngantri yang mau jadi camat. Betul. Lurah maut. Maut lurah. Nu mayar aing lurah paeh wae. Lurah maut. Loba nu hayang jadi lurah. Betul. RW maut. Loba nu hayang jadi RW. Betul. RT pupus RT mah palurah. Karunya saya tambah jabatan pangleutikna gaji, pangleutikna gawe, pangripuhna. Atuh ngaranna ge RT singkatan RT riweuh terus. RT pupus banyak yang mau jadi RT. Betul. Hei orang Tanjung. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat ya. Ngajawab salam didoakeun sing loba duit. Kenceng kana duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala an-nabi fi hadisil ukhra, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum saya mulai, sateuacan kukula dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian ke hadirat Nabi.
Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, sadayana nu hadir dina wengi ayeuna balik ka imah masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu keur boga penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur baroga hutang katingali orang Tanjungan beungeutna kompak, beungeut marawa hutang kabeh. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Oh, eta nu pangkencengna nu panggedena hutangna. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada Rasul, warafa'a sautahu, diangkat sorana, diluhurkan suaranya, ditarikkan sorana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Keluarkan suarana. Salatullah, angkat suaranya, ala toha salatullah ala yasin. Angkatkan pandanganna supaya dikabul ku Allah. Tawassalna millah wa bil hadi. Sakali deui tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'a driya Allah. Semua salatullah, istajib doana ya Rabb ala toha salatullah ala yasin billahi ilahi sa ummah minal afa. Sakali deui ilahi sa minal afa wa min hammi wa min humma bi'a driya Allah. Bareng salatullah, taqabbal doana ya Rabb ala toha salatullah
ala yasin. Hijib autad khusus untuk Palura Sarmin. Allahul kafi qasadanal wajadanal likulil kafanal wa ni'mal. Alhamdulillah. Semangat. Allahul qasadanal wajadanal likulil kafanal wa ni'mal. Alhamdulillah. Allahul wa ni'mal. Allahumma sholli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan yang ada di desa Tanjungan. Nu teu tiasa diwincik, diwiji-wiji, dibilang saurang-saurang, dihitung satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takjim simkuring kamarantena. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai, guru-guru orang diparanjangkeun umur sehat wal afiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, para RT, para RW, BPD, Babin Kamtibmas, Babinsa, wabil khusus Sohibul Hajat alias Sohibul Al-Fuqah, Sohibul Bet, yang saya cintai dan saya hormati, Bapak Lurah Sarmin sebagai Kepala Desa Tanjungan. Kita doakan mudah-mudahan pengorbanan Bapak Lurah dalam mengadakan acara Tabligul Islamiyah pada malam hari ini, pengorbanan moral, material, harta, benda, jeung pikiran dibalas ku Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Kita doakan Pak Lurah sing panjang umur, amin, sehat wal afiat, amin, diberikan sehat jasmani dan rohani di dalam melayani umat. Tehilap kanggo Hairlangga Supatra sebagai putranya Bapak Lurah Sarmin, urang doakeun ieu murang kali nu disepitan sing jadi murang kali anu soleh, amin, murang kali yang taat kepada Allah dan Rasul, amin. Kita doakan mudah-mudahan sing jadi murang kali yang berguna bagi nusa, bangsa dan agama, sing jadi kebanggaan masyarakat, kebanggaan orang tua, bisa nyenangkeun inung bapana dunia dan di akhirat, amin. Teu hilap sareng teu poho dan tak lupa eta-eta keneh bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, juga anak-anakku sekalian yang saya cintai. Mudah-mudahan sadayana nu ngariung dina ieu tempat lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan Tabligul Islamiyah dalam rangka walimatul khitan, sadayana nu hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya Sayyiduna wa Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan lebet kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wala hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar nu kusim kuring rek dibahas penting ieu. Saya tanya ieu penting teuing teu? Jawab yang kompak, penting teuing teu? Kuat tepi ka jam 3, nepi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah, hebat Pak Lurah. Berarti desa Tanjungan masyarakatna ahli bohong ngaji. Sanu kuat sia ka jam 3 ieu teh nitah ngaji apa maehan aing atuh. Ceramah enggak usah panjang-panjang, Pak. Cai sa ember dieusian pinu teuing, caina leber bahe eueuh manfaatna, betul. Yang penting saya ceramah orang dia balik mawa L. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa L. Aing balik mawa am. Amal.
Mohon maaf Pak Lurah, saya sudah 26 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Ya haram jadah doang orang cikeusikeun. Jurig duit kabeh. Tapi alhamdulillah saya bangga diundang ceramah oleh Bapak Lurah Sarmin. Kenapa saya bangga? Pak Lurah sukses ngabina umat. Kiaina berhasil ngadidik umat. Tokoh masyarakatnya luar biasa, ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina alhamdulillah di dieu mah awewena kompak kabeh maraket tiung. Alhamdulillah di dieu mah kabeh maraket tiung. Alhamdulillah di dieu mah teuing sia balik ti dieu mah ada kanyahoan sia ku aing utara biasa make tiung na ge nyarareng soal atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu harus bangga jadi perempuan. Lamun haji entis dijadikan awewe ku Allah rek unggal peuting aing sujud syukur ke Allah. Jadi perempuan itu indah, dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya, betul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah, betul. Makanya tolong catat, kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, harga mati ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, menjadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul. Kunaon awet dijieun tina tulang tak-tak? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan tina tulang tonggong? Karena Allah menciptakan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Hei, kunaon awet dijieun tina tulang leungeun? Tolong catat laki-laki. Karena Allah menciptakan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Betul. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awet dijieun tina tulang suku? Karena tolong catat, karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain jang ditincak, bukan untuk dihina, lain jang diremehkan, lain jang dinyenyeri, bukan untuk disakiti. Tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hate. Perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Atau syeta. Inilah ciri khas perempuan, senang dipuja dan dimanja. Makanya banyak perempuan yang jadi korban rayuan laki-laki buaya. Tapi saya tanya bapak-bapak, ieu mikna tegenaheun Kang yo. Saya ngomong di ditu karak nepi. Ada mik nu alus teu? Jadi mikna saya ngomong Pak, ini tuh karak ayah. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, bapak-bapak diri ya. Pak, saya tanya, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Jawab sing tarik, tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Ai tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Tuh si bengkok. Awewe mah tina tulang iga bengkok, dilempeng tarik teuing potong, teu dilempengkeun bengkok terus. Makanya kadang-kadang aing boga pamajikan serba salah Pak. Ari teu dibentak ngiridit eureun-eureun. Dibentak terlalu kenceng mau pakaian minta diserahkeun. Dasar
Iya lamun mikna kieu ceramah moal bener Pak. Kadang-kadang eureun, kadang-kadang aya nu make kabel tuh. Ya udah, kita lanjut. Saya we Pak. Lanjut. Lanjut. Pak, dunia sedang berduka. Jawab yang kompak, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 276 negara di dunia sedang mengalami pandemi corona. Makin parah ya mah. Teknisinya di mana jauhnya? Oh jauh. Dah. Gara-gara mix ya jadi poho aing. Tapi kemana dia ngomong? 276 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Setiap negara mengadakan peraturan ketat. Awal corona datang, Indonesia ngayakeun program PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Teu beres ku PSBB, datang PPKM. PPKM teu beres, datang PPKM level 4. Jika bon cabe PPKM. Saki level 4, koma level 10 ngelel lah kabeh. Level 4 gak selesai, datang level 3, level 2, level 1. Corona can beres, inungna datang Omikron. Aing paur datang ke deui bapana Bapakron. Pertama corona datang namanya virus alfa. Virus alfa datang yang susah hand sanitizer sama masker. Gelo-geloan palurah. Di Indonesia ayam masker sadus hargana 2 juta. Masyarakat bingung nepi ka calana jero salakina dijahit dijieun masker. Gelombang kedua datang namanya virus delta. Virus delta datang yang susah oksigen. Tiap rumah sakit besar bingung nareangan oksigen, banyak pasien yang sesak napas. Yang saya bingung, Omikron datang no hese minyak keleti. Non hubunganana Omikron jeung minyak sayur. Betul. Sampai gara-gara corona datang ribuk semua. Jelema liar kabeh, nu dagang tempati rame dagangna, jawab yang kompak, betul. Nu ngojek eueuh penumpangna, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Tukang bisnis arareueuh duitna, betul. Tolong catat, hei orang Tanjungan, boro-boro tukang dagang, boro-boro tukang ojek, boro-boro supir angkot, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Haram jadah ta corona. Kesel aing kasih eta tah. Siage tikang sound system bangkrut sarua. Corona datang awalnya bulan Rajab, Pak. Saya 58 panggung, Kiai. Bulan Rajab datang corona 58 panggung jadwal aing, Tangerang, Serang, Pandeglang, batal kabeh. Pamajikan aing ngadadak jadi begang. Kurang berkat. Kamana-mana riweuh kudu make mas. Hei, kamana-mana riweuh kudu make mas. Keluar imah kudu make mas. Ka balai desa kudu make mas. Ka pasar kudu make mas. Tetangga aing masker teu boga, kutang pamajikan dipake. Nu penting mah aya talian ka tukang. Timbul pertanyaan dari masyarakat Tanjungan, Kiai tolong jawab. Naon sababna si Allah nurunkeun virus nepi ka seluruh dunia? Apa sebabnya si Allah turunkan penyakit sampai menyebar ke 276 negara? Tolong catat. Ini jawaban tauhid. Allah rek ningalikeun kabeungharanana. Allah ingin memperlihatkan kekuasaannya. Allah ingin memperlihatkan keagungannya. Karena di dunia sudah terlalu banyak orang yang sombong.
Di Indonesia loba teuing jelema nu bedegong. Di Indonesia terlalu banyak orang yang takabur. Hei, tolong catat, sombong lain pakaian jelema, tapi sombong adalah pakaian Allah. Naon nu rek disombongkeun di jelema? Mimiti barang geuleuh cai mani geus paeh jadi bangke. Vanessa Angel, aki-aki mah calangap ngadenge Vanessa Angel. Vanessa Angel itu artis cantik. Kerhirupna hargana 80 juta Pak. Jeger tabrakan, paeh, goceng aing tuan. Apa yang dibanggakan dari manusia? Makanya pengumuman ke orang Tanjungan, hei orang Tanjungan yang kaya, jangan kau sombong dengan kekayaanmu. Yang lebih kaya darimu juga banyak. Nu pantes sombong bukan orang kaya, tapi yang pantes sombong adalah Allah. Hei orang Tanjungan yang punya jabatan, jangan kau sombong dengan jabatanmu. Yang lebih tinggi darimu jabatan loba. Nu jadi RT di atasmu ada RW, nu jadi RW di atasmu ada kepala desa, nu jadi kepala desa di atasmu ada camat, di atas camat aya bupati, saluran bupati aya gubernur, di atas gubernur ada menteri, di atas menteri aya presiden. Hei presiden, sabodo ting tengah dengieun ieu. Jangan kau sombong dengan jabatanmu. Yang lebih tinggi darimu jabatan ada kekuasaan rakyat. Yang pantas sombong lain pejabat, tapi yang pantas sombong adalah Allah. Baheula aya raja sombong Pak, ngaranna Raja Namrud. Saking sombongnya Raja Namrud, Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Dan saking sombongnya Raja Namrud berani ngaku jadi Tuhan. Makanya kita harus bangga boga polisi Indonesia. Hei orang Tanjungan, saya bangga boga polisi Indonesia. Naon sababna? Polisi yang paling berani di seluruh dunia hanya satu, polisi Indonesia. Polisi nupang wani-wani nasa dunia ngan ukur hiji polisi Indonesia. Buktina tuh di Jakarta malaikat Jibril ditangkap. Sanuan yang newak malaikat Jibril. Di Jakarta aya nu ngaku jadi malaikat Jibril ngaranna Lia Edan. Piraku aya malaikat Jibril ngajingjing ember ka WC. Polisi Indonesia nggak takut, nu ngaku jadi malaikat Jibril tangkap, jebloskan ke penjara, 5 tahun mendekam di penjara. Anu hebat polisi di Bogor, Nabi ditewak Pak. Di Bogor aya kecamatan Pamijahan, aya nu ngaku jadi Nabi, menang wahyu di Gunung Menyan. Ngaranna Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakoke kadang benang kadang henteu. Belagu jadi Nabi. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku Nabi tangkap, jebloskan ke penjara, 4 tahun mendekam di penjara. Tapi nu paling hebat Pak, polisi di Garut. Oh hebat, nggak tanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Di Garut aya nu ngaku jadi Allah Palura, ngaranna Muhyiddin, rokona gudang garam berem, cuy najis sahih. Aya Allah rokok gudang garam berem. Tapi polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku jadi Allah ditangkap 7 tahun penistaan agama. Tapi itulah Indonesia Pak Lurah. Indonesia ini hukumannya ringan-ringan. Nu ngaku jadi nabi nganukur 4 tahun, nu ngaku jadi malaikat nganukur 5 tahun, nu ngaku jadi Allah nganukur 7 tahun. Coba lamun aing nu jadi presiden, doakan 2024 aing nyalonkeun jadi presiden. Amin. Nah sia surah-surah jika nu teu percaya tuh. Oh Pak Lurah, kalau saya jadi presiden aing janji orang Tanjungan ke Mekah 250.000. Amin. Dibawa ke laut ngojai sia kabeh ka ditu. Oh kalau saya yang jadi presiden kita bikin kapok, anu ngaku jadi Tuhan kita gantung di Monas, urang sisit tirup-tirup. Anu ngaku jadi nabi kita bakar hidup-hidup. Yang mengaku jadi malaikat Jibril orang tojos bujurna parat tepi ka sirah. Ini yang ngaku nabi 4 tahun, nu ngaku malaikat 5 tahun, nu ngaku Allah 7 tahun. Akhirnya di Indonesia muncul deh yang ngaku. Kemarin anyar kene di Bandung Pak, aya deui nu ngaku nabi, ngaranna Cecep. Cecep jadi nabi. Kiai Cecep mah bojor boro-boro jadi nabi, ditulis pakai bahasa Arab ge hese. Hese. Untung nabi kita namanya agung, nabi orang ngaranna mulia, nabi kita namanya hebat, nabi kita namanya Muhammad bin Abdullah. Makana nabi orang mah disolawatan lagi genaheun.
nyerep kana hate. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Coba bayangkan Pak, Nabi orang ngaranna Cecep. Sallallahu ala cet. Ih najis. Boro-boro jadi nabi di sholawatan lagi enak aing. Ini Raja Namrud berani ngaku jadi Allah, akhirnya dihancurkan ku Allah. Raja Namrud yang sombong Allah hancurkan. Catat, Allah hancurkan Raja Namrud, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan puting beliung, tengirimkan banjir bandang, tengirimkan badai pasir. Tapi Allah hancurkan Raja Namrud. Allah kirimkan seekor nyamuk asup kana liang irung Raja Namrud, diputer otakna. Paeh Namrud, hei pesan buat orang Tanjungan, jangan sombong. Raja Namrud nu gagah, paehna kureungit. Datang lagi raja sombong ngaranna Firaun. Firaun raja sombong Pak, tapi hebat, dileletik jadi pangeran, geus gede jadi raja. Mesir dia kuasai, rakyatnya tunduk patuh, kekayaannya luas, hartanya banyak, jabatannya tinggi. Pak, boro-boro jelema biasa, Nabi Musa takut dengan Firaun. Lihat ayat Al-Quran, nepi ka ayat doa, Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Itu doa Nabi Musa berhadapan dengan Firaun. Boro-boro Nabi Musa cai sieun ku Firaun. Di Mesir aya sungai terbesar, wahangan gede, ngaranna Sungai Nil, lebarnya 6 km Pak. Saya sudah 2 kali ziarah ke Sungai Nil. Jadi lamun Firaun naik perahu di Sungai Nil, datang ombak, disentak ombak ku Firaun, ngajedog si ombak, ngadeg-deg ombak, luar biasa. Dan Firaun saumur hirup can pernah gering Pak. Beda jeung orang Tanjungan, penyakit teh nama geus rupa-rupa, getih nararaek sakitu tarajean. Oh mau lamun getih aya tanggaan, darah. Saya tanya, aya nu boga darah tinggi? Aya. Tenang, untung Pak Lurah ngondang saya. Jadi ilmuwan Indonesia sudah menemukan obat darah tinggi Pak. Jadi obat darah tinggi teu kudu ka dokter, teu kudu ka rumah sakit, teu kudu ka puskesmas, teu kudu ka apotek. Obat darah tinggi murah meriah, minyak sayur, minyak keletik. Tapi syarat, meuli ulah di Indomaret di Alfamaret bisa mengandung kimia. Neangan kalapa geus kolot jadikeun minyak, geus jadi minyak isuk sasendok, lohor sasendok, peuting rek sare sasendok. Jadi nu boga penyakit darah tinggi nginum minyak keletik sapoe 3 sendok. Insyaallah getih moal naik-naik, leueur. Getih teh arek naik sorosod, arek naik sorosod, arek kumaha getih teh sorosodan sia minyak keletik di hakanan nu ngapoe. Nu boga darah tinggi molotot goblok, moal aing ngadengekeun serius. Tapi tenang, doaul arba'in ka doail wali, doa 40 orang seperti doa wali. Kurang doakeun, mudah-mudahan boga penyakit darah tinggi malam hari ini Allah angkat penyakitnya, amin. Penyakit rupa-rupa Pak, darah tinggi, urat, ararasum, iraha dokter ngasaan urat, asam, cikiih, araramis, najis. Iraha dokter ngasaan cikiih, kencing, diabetes, penyakit gul. Ada lagi penyakit yang paling berat di seluruh dunia, aing 17 turunan dah yang teuing. Aya penyakit tupang berat-berat nasa dunia, stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakitna. Penyakit sa mobil truk. Kedeung deui datang penyakit satoronton jiga. Tapi Firaun gak pernah sakit Pak. Boro-boro gula darah, boro-boro darah tinggi, jangankan kolesterol, asam urat, rematik, jantung, ginjal. Firaun saumur hirup batuk can pernah. Makanya Pak Lurah lamun aya warga can pernah gering jigana turunan Firaun. Tapi Firaun sombong, Nabi Musa ditantang perang, akhirnya dihancurkan Firaun ku Allah. Ngancurkan Firaun gak usah repot, tengirimkan badai pasir, tengirimkan gunung meletus, tengirimkan tsunami. Dia kejar-kejar Nabi Musa di Lautan Merah, nggak nyampe
lautan, ditakwal laut ku Nabi Musa, jadilah 12 jalur. Nabi Musa berlari ke tepi pantai, Fir'aun mudak-mudak di tengah lautan, dikerebekkeun ku Allah, dilelepkeun ku Allah, digelapkeun ku Allah, dikucuran sungut tapi nu kucai laut paeh Fir'aun. Pesan untuk orang Tanjungan, tong bedegong Raja Fir'aun yang hebat, paehna kucai uyah ubar nyeri huntu. Datang lagi raja sombong ngaranna Abraha. Abraha raja yang super sombong, Pak. Nurek dihancurkan lain menara Eiffel di Paris, lain Tugu Monas di Jakarta, tapi nurek dihancurkan Ka'bah, Baitullah, Baitul Atiq, rumahnya Allah di Mekah Al-Mukarramah, tempat tawafnya umat Islam. Datang ke Mekah lain bawa kuda, datang ke Mekah lain bawa onta, tapi datang bawa pasukan besar, pasukan bergajah. Ditantang orang Mekah dengan sombongnya. Hei orang Mekah, arek premana sia, rek nu gede kawanina sia, arek pejabat sia, halangan aing ngancurkeun Ka'bah, dipencit ku kulajeng anak pamajikana. Sombong Abraha, dihancurkeun Abraha ku Allah, ngancurkeun Abraha. Lihat surat Al-Fil. Wa arsala alaihim. Bantuan yang bantuan. Anu teman-tuan didoakan siap balik jadi bisul 18. Wa arsala alaihim. Allah ngancurkan Abraha, Allah kirimkan burung. Allah ngirimkan manuk. Sagede nage manuk. Manuk sia ge leutik. Nda budak keneh sia mah. Manuk aing mah sedeng we sakieu mah tuh. Allah kirimkan burung. Di mulutnya nyekel koral hiji, di nafsuku belakatu nyekel koral hiji, belakenca nyekel koral hiji, tarmihim bihijarotim min sijil, dilempar dengan kerikil-kerikil neraka. Tingali nasib Abraha yang sombong. Faja'alahum, Abraha yang sombong hancur seperti daun di hakanan kuhileun. Pesan yang ketiga, hei orang Tanjungan, jangan sombong. Abraha nu hebat, paehna kumanuk. Mungkin saja ini corona datang gara-gara pemimpin sombong. Corona datang gara-gara presiden sombong. Presiden Cina. Presiden Cina ngaranna Xi Jinping. Bapana ngaranna Xi Jinping. Xi Jinping bin Xi Jinping. 10 hari sebelum corona datang, ini sejarah supaya tahu. 10 hari sebelum corona datang, Xi Jinping pidato pada dunia. Cek Xi Jinping, tolong catat dunia. Tidak ada negara yang paling maju kecuali aing Cina. Tidak ada negara yang paling hebat aing Cina. Tidak ada teknologi yang paling canggih kecuali aing Cina. Di Indonesia, anak mahasiswa belagu karek nyekel handphone. Di Cina, budak SD bisa nyen handphone. Tidak ada pengobatan yang paling hebat, pengobatan Cina. Tidak ada pasukan militer yang kuat, pasukan Cina. Dan tidak ada alat militer yang paling hebat kecuali pasukan militer aing Cina. Di Cina ini hebat, Pak. Aya pesawat tanpa pilot, pesawat eueuh supiran. Tapi lamun perang, sajam bisa ngancurkan negara sebesar Malaysia. Ini hebat Cina. Makanya lamun perang, jang perang ya perang. Pesawat mana? Amerika, tembak, buar jatuh. Lewat dingeng. Pesawat mana? Jepang, tembak, buar jatuh. Lewat dingeng. Pesawat mana? Australia, tembak, buar jatuh. Pas lewat ngeng. Pesawat mana? Indonesia, tong ditembak. Kedeung deke murag sorangan. Indonesia mah raga gua. Kamari ge kapal Sriwijaya di Indonesia karak hiper 4,5 menit, Pak. Nu nampiling, nu nyepak raga gitu. Tapi ini presiden Cina kelebihan ngomongnya. Kata presiden Cina, tolong catat dunia. Tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghancurkan negara kami, negara Cina. Dia pikir dia yang kuat, dia pikir dia yang hebat, dia pikir dia yang luar biasa. Ada yang maha kuat, ada yang maha luar biasa, ada yang maha akbar, ada yang maha agung, ada yang maha hebat, ada yang maha di atas maha. Itu kekuatan Allah. Akhirnya dihancurkan Cina. Allah ngancurkan Cina, ngirimkan makhluk nu teu katingali ku panon. Reungit katempo kene, Pak. Manuk kelihatan kene, Pak. Kerikil kelihatan kene, Pak. Laut katingali kene. Allah kirimkan makhluk nu teu katingali ku panon. Allah kirimkan makhluk yang tidak kelihatan oleh mata. Allah mengirimkan makhluk anu teu kadele ku panon. Allah kirimkan kawuhan Cina si Ocin 18.
Corona, COVID. Kenapa diaranan COVID? Cina asalnya. Di Cina itu lamun awewe ngaranna enci, lamun lalaki engko. COVID. Lamun datang nanti Tanjungan lain COVID, Kangpin. Lamun datang nanti Jakarta, Bangpin. Lamun datang nanti Inggris, Mr. Pin. Lamun datang nanti Padang, Dapin. Lamun datang nanti Jawa, Mas Pin. Ini datangnya di Cina ngarana COVID. Tapi ada pejabat Indonesia yang ngomong seenaknya, negara kita sedang pandemi corona, yang kaya lindungi yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Pejabat nuduh orang Tanjungan nyebar penyakit, dia tuduh orang miskin penyebar penyakit, dia tuduh orang melarat penyebar penyakit. Tolong catat, corona biang kerokna Cina. Aing nanya ke orang Tanjungan, aing nusok jalan-jalan ke luar negeri, jelema miskin apa jelema beunghar? Tarik sia jika nusieun kuno. Aing nusok jalan-jalan ke luar negeri, jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Jabat. Orang Tanjungan boro-boro ka Cina asup ka Indomaret ge luak liuk sia aing ge nyaho. Asup ka Indomaret liuk ka katuhul liuk ka kenca nyabak itu nyabak ieu meuli manteng ngadon tiis doang. Orang Tanjungan Palura boro-boro naik pesawat, naik tangga jalan gitu geledag wae. Boro-boro naik kapal udara, naik Avanza tatanggana ke janela dibukakeun wae, ode wae. Betul. Makanya pemerintah bikin aturan, masyarakat Indonesia wajib pakai, punten ya, ini masih corona, saya bahas corona. Masyarakat Indonesia wajib pakai, Pak, saya ini ketua MUI Kecamatan Caringin Kabupaten Bogor. Demi Allah Pak Lurah, lain 1 juta persen, 3 juta persen saya dukung program pemerintah. Masyarakat wajib mengikuti aturan pemerintah, kudu pakai masker untuk melindungi diri dari wabah. Tapi pertanyaan masyarakat kan berhak, apa benar nu make masker dijamin bersih corona? Apa benar nu make masker dijamin moal kena corona? Apa benar nu make masker dijamin teu kena ku corona? Kalau memang benar masker menjamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter di Indonesia anu kena corona? Apa dokternya rarengsol make masker? Betul. Bikin lagi aturan, masyarakat Indonesia wajib cuci, bantuan ngeserak. Masyarakat Indonesia wajib cuci. Pak, saya dukung 5 juta persen. Pemerintah mengadakan program cuci tangan karena memang untuk meminimalisir wabah. Tapi tolong catat Pak, saya juga ikut aturan pemerintah. Asup ka bela desa aing kokobok, asup ka kecamatan kokobok, ka MUI kokobok, ka mall kokobok, ka ditu kokobok, ka dieu kokobok, aing nyatu henteu. Biasa geus kokobok mah dahar. Tungtung nama corona teu beunang, beuteung aing nu beunang ku kurubukan. Pemerintah teriak lagi, masyarakat Indonesia wajib makan makanan yang bergizi. Makanan bergizi nggak ngejamin Pak. Walaupun Indonesia ini negara kaya, tolong catat, tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Saya tanya, kenapa Belanda betah 350 tahun di Indonesia? Karena Indonesia beunghar. Kenapa Jepang habis-habisan ngajajah Indonesia 3,5 tahun? Karena Indonesia kaya. Kenapa Pak Karno bermusyawarah dengan 5 ulama mukasafah yang ahli kasab sampai disetujui oleh Habib Ali Kuitang membacakan teks proklamasi jam 10 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 Jakarta, pemberian ulama dari Yaman setelah merdeka, tapi daratang deui sekutu menjajah Indonesia karena Indonesia kaya. Sakali deui tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali bangsa dan negara Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Saya tanya, negara mana yang punya 37 provinsi? Sadunia nu boga Indonesia, Pak. Negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa ngebuktikan kesuburan tanah? Indonesia. Negara mana yang punya waktu 3 waktu? Hei mahasiswa, hei pelajar, cari kalian. Sadunia teangan, negara mana nu boga 3 waktu?
Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah, Indonesia bagian timur, ngan ukur hiji sadunia Indonesia. Negara mana yang punya 17.000 pulau-pulau? Jawab yang kompak, Indo. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Indo. Di Indonesia mah suku bangsa loba. Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Kotok, suku Embe, suku Kebo, suku Sapi, tasya suku Hideng, nasi itu suku Jebrag, nah inung sia suku Rorombe. Eta Rorombeheun bahasa Indonesia na hese Pak. Piraku perpecahan antar suku. Kamari kita tangga aing Rorombeheun datang ke dokter. Dok, rugi jadi dokter mah Pak. Walaupun pangkat tinggi tapi tesararopan nyebutnya teh dok we. Eueun nyebut ka dokter, mang dokter, wa dokter. Kabeh ge dok. Eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok dok. Jadi kos kerupuk kulit dokter teh. Dok, ada apa Bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Coba lihat dok. Tuh lihat, belah-belah kayak galengan. Cek dokter, itu mah obatnya gampang Bu. Apa dok? Menggusruk. Jadi obat merombeh menggusruk. Saya tanya negara mana yang punya ribuan bahasa? Jawab yang kompak, Indo. Saudi Arabia kaya Pak. Tapi bengharna Saudi hanya ada di dalam bumi. Yang mereka punya hanya emas hitam, minyak bumi. Di luar bumi tanahnya tandus, tanahnya gersang. Saya pembimbing haji dan umroh. Doakan, isukan poe Jumaah jam 3 saya terbang menuju Jeddah untuk melaksanakan ibadah umroh dengan jamaah. Tolong catat, saya tahu betul Saudi Pak. Lamun naik bis di Jeddah ke Madinah, di Madinah ke Mekah, coba nunggu ke Mekah, tingali sepanjang jalan, nuka tingali lain kebon cau, lain kebon karet, lain sawah, lain tatangkal kadu. Tapi tolong catat, yang kelihatan oleh mata kita hanya hamparan padang pasir yang luas, tanahnya tandus, tanahnya gersang, aya gunung lain gunung tatangkalan tapi gunung batu. Tapi hebatnya Saudi Arabia, walaupun tanahnya tandus, bisa ngagaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Kiai, gaji imam Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Lamun aing boga gaji 3,8 miliar, wow, pamajikan aing 80 genep. 3,8 miliar. Gaji imam Masjid Nabawi jangan main-main Pak, 2,7 miliar per bulan. Saya tanya, di Tanjungan ayah masjid dipakai Jumat deh. Ayah masjid dipakai Jumat deh. Pinahkan ke Saudi. Arek naon gajihan deh. Kiai, kalau di Mekah ayah masjid dipakai sholat Jumat, ayah masjid dipakai Jumatan, imam Jumat digaji oleh pemerintah 230 juta per bulan. Aing nanya, di Tanjungan gaji imam bara duit lain seuri siapa bara duit gratis. Kiih di pom bensin mayar 2.000 ya, imam gratis. Tapi Pak Lurah, itulah hebat ulama di Tanjungan, hebatnya kiai di Tanjungan, hebatnya ustadz di Tanjungan, hebatnya alim ulama di Tanjungan. Di Tanjungan ulama, ustadz, kiai, ajengan siap mengabdi kepada umat 24 jam full tanpa dibayar, tanpa digaji. Tepuk tangan untuk ustadz-ustadz di Tanjungan. Manusiana kudu hideng. Makanya saya Pak Lurah kadang-kadang jadi kiai di Indonesia sedih Pak. Yang mewek aing. Gaji teu boga. Gaji teu boga, duit eueuh, gawe tara. Coba pernah 3 tahun ka tukang kiai di singsionan, aya nu gelo ngudag-ngudag. Coba eueuh gaji, coba diudag-udag nu gelo. Kahayang aing nu diudag-udag nu gelo teh Pak Lurah atuh. Camat tuh baroga gaji, kiai. Nepi teh ka diberi tanah, nepi teh. Nepi seluruh Indonesia Pak. Di Bogor aya ngaranna warung jambu. Waktu rame-rame PKI, aya orang gila ditangkap keluarga. Pas ditangkap dibuka bener Pak, dalamnya ada golok, ada pisau, aya garpu nang nyungcungan. Dan yang lucu, ini di medsos masih banyak.
Yang lucu di dalam tas orang gila itu ayat catatan ngaran-ngaran kiai lengkap jeung alamatna Pak. Kiai Cianjur tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Sukabumi tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Depok tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Bogor tulis ngaran jeung alamatna. Ngaran aing aya goblok teh kai. Ngaran aing aya. Ngaran aing aya. Kiai Haji Entis Sutisna Cimande target. Wah. Oh, saya orang Cimande siap-siap diancam. Na pinggang golok 2. Na motor aing golok 3. Na mobil golok 7. Kamar aing golok, kamar mandi golok, ruang tamu golok, wadah kitab golok, tungtung nama nu untung tukang golok. Gue yang dibelian. PKI nama eueuh nu PKI na. Ram jadah doang teh PKI tah. Tapi pemuda di Cimande hebat Pak. Oh, pemuda Cimande tampil ke depan. Makanya saya titip pesan kepada Pak Lurah, kepada para pemuda yang ada di Tanjungan. Hei pemuda Tanjungan, siapapun orangnya, siapapun pejabatnya, siapapun premannya yang berani-berani mengganggu ulama-ulama di Tanjungan, kalian anak muda harus siap paling depan bersimpah darah untuk membela para alim ulama. Betul? Takbir. Jangan takut, pemuda di Cimande hebat-hebat. Ngadenge aing diancam darah ratang 50 orang. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Non ya rame-rame. Di medsos rame, di Facebook rame, Ustadz Entis diancam. Terus kami gak ridho anak muda ada Ustadz diancam. Lebih baik anime anak muda yang bersifat darah mati berkalang tanah daripada Kiai diancam. Nges, aing nama gampang. Kiai sare, saya yang jaga. Molor aing. Nanti titah nage hees. Oh, saputing 50 orang Kiai nu jaga. Duit aing beak. Rokok ti aing, ngopi ka aing, ngaliwat duit ti aing, sapeting 500.000 Pak Lurah. Cek aing ieu budak ngora rek ngajagaan aing ngapa ngarampok aing atuh. 2 hari kemudian ibu-ibu kompak pengajian. Ibu-ibu Pak daratang ka imah peduli leuheung lamun ngarora. Nini imah aing meuni bau balsem. Aya naon Mak? Mama terido Ustadz diancam-ancam, kemana-mana perlu dikawal, hati-hati. Kenapa Ma? Sekarang udah parah ancamannya. 5 Ustadz nih di Cirian, sudah ditandaan. Saya pikir bohong Pak. Pas saya lihat ke belakang, bener rumah saya ditandai. Cuman saya tidak pernah lapor polisi, karena tahu ini kerjaan orang-orang iseng nakut-nakutin Kiai. Tingali ka imah tukang aing, imah aing di Cirian, make cat warna berem dikali. Aing teu bingung. Isuk-isuk meuli cat berem, imah tetangga di Cirian gua aing kabeh. Lieur-lieur sia. Meuli aing ka material cat berem, imah tetangga Cirian gua aing kabeh. Imah RT pangtena. Nah. Kasal aing RT lamun bisnis tara mere duit ah. Pas PKI datang pan lieureun, ieu mana imah kiai na sarua kabeh. Oh iya panggedena RT di paeha. Genting lah Pak Lurah RT paeh maloba gantina ieu. Saya tanya jawab yang kompak. Presiden paeh ngantri yang mau jadi presiden, jawab yang kompak. Betul. Gubernur paeh loba nu hayang jadi gubernur. Betul. Bupati paeh loba nu hayang jadi bupati. Betul. Camat paeh ngantri yang mau jadi camat. Betul. Lurah maut. Oh maut lurah. Ya nu mayar aing lurah sepaeh-paeh wae. Lurah maut. Loba nu hayang jadi lurah. Betul. RW maut. Loba nu hayang jadi RW. Betul. RT pupus. Pupus RT mah Pak Lurah. Karunya saya tambah jabatan pangleutikna gaji, pangleutikna gawe, pangripuhna. Atuh ngaranna ge RT singkatan RT riweuh terus. RT pupus banyak yang mau jadi RT. Betul. Hei orang Tanjungan tolong catat, lamun kiai nu maot, ustad nu maot, guru ngaji nu maot, pimpinan pondok pesantren nu maot, pimpinan majelis talim nu maot, imam masjid nu maot, pimpinan tahlil nu maot, demi Allah 100 tahun belum tentu kita dapat pengganti yang sama. Betul. Syekh Nawawi Al-Bantani pengarang ratusan kitab, pengarang Majmu' Syarah Muhajab,
kitab anu panjangna 1,5 meter. Beliau tinggal di kota Mekah, dikuburkan di Ma'la dekat makam Siti Khadijah. Demi Allah, sampai detik ini Indonesia belum pernah ada lagi seperti seorang Syekh Nawawi. Betul? Abu Yadim Yati di Cidahu, Banten, terkenal dengan karomahnya. Malam Jumaah di Banten ayah, di Baghdad ayah. Tapi sampai saat ini di Banten can ayah kos Abu Yadim Yati. Guru saya Allah yarham caringin Abu Bustami, terkenal dengan kewaliannya. Sampai saat ini nggak ada seperti Abu Bustami. Anu hari ini dihaulkan, pakar ilmu alfiyah, Mama Kadu Kawang Abu Sanja. Sampai detik ini tidak ada seperti Abu Kawang. Mama Santibi di Gentur, Cianjur. Nepi ka orang Arab bangga, sampai orang Arab teriak, la fata fil jawi ila Santibi. Tidak ada pemuda yang hebat di Pulau Jawa kecuali Mama Santibi. Mama Santibi meninggal dunia. Sampai detik ini Cianjur eueuh pas Abu Mama Santibi. Makana di Saudi ulama dihormati, ulama dihargaan. Gaji imam sebulan 230 juta per bulan. Padahal Indonesia negara kaya. Betul. Bahasa panglobana di Indonesia, Pak. Saudi Arabia bahasana nganukur hiji Arab. Arab bukan milik Saudi. Yaman bahasa Arab, Palestina bahasa Arab, Abu Dhabi bahasa Arab, Dubai bahasa Arab, Irak bahasa Arab, Iran bahasa Arab, Qatar bahasa Arab, Oman bahasa Arab. Tapi di Indonesia, Pak, hiji negara boga bahasa 1120 genep bahasa. Aya bahasa Sun. Jawab sing tarik bahasa Sun. Jauh, Iri, Papu, Maluk, Madur, Makas, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Minahasa, Palembang, loba. Tapi nupang beungharna sa Indonesia bahasa nganukur hiji, bahasa Tanjungan. Bahasa Sunda mah bahasa pangbeungharna. Mentak aing unggal penting ceramah bahasa Sunda, ngeunah bela-bela duganana ge, Pak. Bahasa Sunda mah beunghar, nyebut dahar ge loba. Dahar, daang, emam, mamam, tuang, neda, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, tetegek, ngelebok, gagates. 13. Bahasa Indonesia menganukur hiji, makan deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan kiai jeung embe sarua. Pak Camat lagi makan bebek, lagi makan piraku camat jeung bebek mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, Pak Camat nuju tuang, budak eker emam, bapak eker dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat kerja jablog, jablay keur ngelebok, beda. Man orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok ngerakeun. Orang Sunda lamun ka Jakarta sok ngerakeun, sok membawa penyakit. Penyakit mah saya mah ini mah ya begitu mah. Tapi aing sok kesel oge ke orang Sunda teh penyakitna belagu sok tahu. Kadang-kadang nini teu bisa bahasa Indonesia sok maksakeun sia. Kamari ge tetangga aing nini lebaran haji gogorowokan ka orang Jakarta pan ngerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leur. Aya bahasa Indonesia leur. Nanti kamu tisereule. Ini mohon maaf Pak Lurah, Abah Kasepuhan. Saya ini asli orang Cimande, Pak. 7 turunan aing Cimande. Kebetulan kakek saya itu generasi kelima dari ayah kaya. Namanya Abah Haji Humaydi. Saya dibesarkan di Cimande, dilahirkan di Cimande. Dan saya bangga jadi orang Cimande. Kenapa? Anu kahiji, pencak silat tertua di dunia. Tolong catat ke orang Tanjungan. Pencak silat tertua di dunia. Itu pencak silat kampung saya Cimande. Dan Cimande sarua jeung Palura panti rehabilitasi patah tulang. Karena Cimande boga minyak jur Cimande. Jadi urusan potong suku, potong pitis, potong pingping, potong leungeun, asa ulah potong hulu wis ya. Eta kampung aing bagianana, Pak. Dan saya dilahirkan bukan dari keluarga pesantren. Keluarga saya bukan keluarga besar ulama, Kiai. Keluarga besar saya keluarga besar pelatih silat dan ahli patah tulang. Kakek saya meninggalnya 114 tahun. Beliau pasiennya per hari ratusan, Pak. Ahli patah tulang. Diteruskan oleh ayah saya. Bapak saya ahli patah tulang. Paman saya ahli patah tulang. Uwa ahli patah tulang. Adik saya masih kecil ahli patah tulang. Lanceuk ahli patah tulang. Ngan aing nu teu bisa. Serius aing mah teu bisa.
Aing mah ahli patah hati. Jadi giliran randa parawan dinyenyeri, nah aing bagian anak itu. Bapak saya umurnya udah 70 tahun, Mbak. Tapi pasiennya banyak. Jakarta, di Bekasi, di Jawa. Tapi kadang-kadang ngeskolot gitu mah ngomong bahasa Indonesia nggak suka capruk. Datang pasien di Jakarta, kata bapak saya, ayo silahkan nangkuban. Ya pasien ngahuleng, naon nangkuban. Untung abdi sok hadir, tengkurap. Kata pasien tengkurap, pas tengkurap ngaliuk deh, kata pasien, mau diapain saya Pak Haji? Kata bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Eta bahasa Indonesia derak-dekin naon? Itu bahasa. Saya tanya negara mana yang tanahnya subur, jawab Sintarik, Indo. Negara mana yang tanahnya makmur, Indo. Negara mana yang serba ada, Indo. Jawab Sintarik, orang Tanjungan. Di Indonesia cau aya, kadu, nangka, duku, jengkol, peteuy, dangder. Nepi ka dangder ah ya Pak. Saya tanya, ai dangder ngeunah dikoreng, ngeunah dikulub? Dihakan. Dua nana. Ek dikulub, ek digoreng, ek usia teh dihakan. Aneh-aneh wae sih etanya. Ada yang ngomong, Pak Ustadz, di Indonesia korma nu eueuh cek saha? Aceh 34 hektar kebun korma berbuah. Di Kalimantan Barat 24 hektar kebun korma berbuah. Bupati Bogor malah korma di Jonggol berbuah. Di Cilacap aya kebun korma 18 hektar. Asupna mayar 80.000 bisa metikan korma dina tangkalna berbuah. Aing nanya naon Indonesia eueuh? Onta tinggal ku sia ka kebun binatang. Taman safari, ieu budak can ka kebun binatang jiga sia eta. Kebun binatang taman safari ngebuadeg onta. Aya nu ngomong, Pak Ustad, Indonesia ini emas yang kurang. Cek saha? Di Gunung Pongkor Bogor ratusan tahun emas digali teu beak-beak. Di Cigudeg aya Cirangsad dengan Gunung Keresek, emas dicokotan teu beak-beak. Di Banten aya Gunung Julang di Cipanas, emas diambil tiap hari ku masyarakat teu beak-beak. Di Sukabumi aya Gunung Rosa Sukabumi, emasna dicokotan teu beak-beak. Di Freeport Irian Jaya, tambang emas terbesar, lain 1 kilo 2 kilo Pak. Tonan emas di Indonesia diambil nggak pernah habis. Jawa Timur, Jawa Tengah emasna makin loba. Anu 60 kilo, anu 70 kilo, ditimbang ge kalah ngajol sih eta. Mas Parjo, Mas Karyo, Mas Bang, emasna lain koneng genep. Mas Supriyanto. Tapi walaupun Indonesia makanannya bergizi, tapi nu makanan bergizi nggak menjamin terkena corona. Betul. Buktina loba nu makanan bergizi tapi kena corona. Pertanyaannya, bisi aya virus-virus ieu ka hareupna. Dengikeun ilmu. Bagaimana caranya Kiai supaya umat Islam yang ada di Tanjungan dipelihara oleh Allah? Datang virus supaya ulah kena, datang penyakit supaya teu kena. Jawabanana teu hese. Urang tanyakeun ka Al-Qur. Jawab yang tarik. Urang tanyakeun ka Al-Qur. Tanyakeun ka Allah mah tarabo. Allah tara ingkar janji. Innallaha la tuhliful mi'ad. Allah enggak pernah bohong dan Allah enggak pernah ingkar janji. Baca Al-Qur'an, Pak. Obat penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang menjaga kebersihan, berbahagialah buat orang yang bebersih, berbahagialah buat orang yang bersuci, berbahagialah buat orang yang berwudu. Lamun orang Tanjungan mungkin aku penyakit luar maupun penyakit dalam, nomor kahiji kudu rajin wud. Jawab yang kompak, kudu rajin wud. Pemerintah ni tanah kokobok doang. Lamun corona nempelna leungeun kokobok beres. Pertanyaan ti aing, kumaha lamun corona nempelna ceuli? Apa rek gogorowokan Pak Camat? Masyarakat Indonesia sekarang wajib cuci ceuli. Asup kamu ngumah ceuli. Tapi Islam sudah komplit Pak. 14 abad yang lalu, dengikeun jang, 1444 tahun yang lalu Nabi kita sudah mengajarkan umat Islam. Lain ngajarkan kokobok, tapi bagaimana cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Tolong sampaikan kepada Satgas Covid, umat Islam lain diajarkan cuci tangan, nepi ka cuci cokor diajarkan ku Islam. Betul.
Saya tanya, hebat wudu, hebat cuci tangan. Hebat wudu, hebat cuci tangan. Lamun corona nempel nalitah, Islam ngajarkan ke kemu, kumur-kumur. Nyokot cai sasiuk asupkeun kana mulut. Bungkurahan di jero bisa coronaan. Kucerak ka kiri, kucerak ka kanan, kucerak ka hareup, kucerak ka tengah, kucerak kana lak-lakan. Or, eta corona di jero lieureun, gobraga ditu, gobraga di. Paeh manten di jero oge. Corona nempel na hidung, Islam ngajarkeun nging sedek cai kana irung. Nyokot cai sasiuk, teuneun hanapeun irung. Lihat Kifayatul Ahyar, lihat Takrib, lihat di Anatul Tolibin. Cekel, asupkeun kana irung. Ulah ka jero teuing bisi aya coronaan. Cicingkeun di tengah, jepit ku tungtung curug, tungtung jempol, awahan sing tarik. Wut, jring 7 kilo corona kabur. Corona nempel na pipi, dina tarang, dina gado. Islam mengajarkan ghuslul wajhi, ngombah beungeut. Sampai detik ini saya belum pernah mendengar pemerintah ngawajibkan cuci muka. Islam ngawajibkan, Pak. Corona nempel na siku. Pemerintah di tanah kokobok doang. Islam komplit. Ghuslul yadaini ila mirfaqaini. Lamun rek ngomah leungeun ulah hareupna hungkul nepi kana sikut. Corona nempel na ceuli, ngomah ceuli. Corona nempel na buuk, ngomah buuk. Madhab Imam Hanafi dan Imam Maliki ngawajibkan kabeh ngomah buuk teh. Corona nempel na suku, ngomah suku. Pertanyaan dari saya, di mana diamnya penyakit buat umat Islam yang rajin wudu? Betul. Nomor kedua, tauhid ya. Wa zakaros marabbihi. Umat Islam kudu loba eling ka Allah. Saya tanya, jawab semuanya kompak. Nunyeun langit saha? Sing tarik yang di belakang, nunyeun langit saha? Nunyeun bumi saha? Nunyeun dunia saha? Nunyeun manusia saha? Nu sanggup nyeun penyakit saha? Nu nganterkeun penyakit saha? Nu nyagerkeun penyakit saha? Yang mampu menghilangkan corona siapa? Lamun kabeh yakin nu Allah kunaon sieun corona. Hidup sesuai dengan protokol kesehatan, tapi hatena kudu loba eling ka Allah. Makanya banyak pejabat kita yang kena corona. Karena apa? Ngayakinkeun teuing kana masker, yakin teuing kana vaksin, yakin teuing ka dokter, yakin teuing kana vitamin, yakin teuing kana hand sanitizer, yakin teuing kana jaga jarak. Banyak pejabat kita, Pak, pejabat elit. Ajudan datang, nyekel mik disemprot mikna, geus beres nyemprot disemprot leungeunna, make masker 3 lapis, vitamin tiap hari di dahar, dokter pribadi selalu mengikuti, jaga jarak dengan masyarakat. Tapi kena corona, kenaon? Hatena meleng ka Allah. Betul. Makanya umat Islam mah kudu loba sholat, kudu loba maca Qur, loba istig, loba sholat. Ada sholawat hebat, ilmu ya. Ngarana sholawat tibil kulub, sholawat sipa. Pengarangnya Habib Abu Bakar bin Salim. Ada mengatakan dia sholawat karangan Syekh Dardir. Sholawat ia hebat, Pak. Penyakit naon bisa cager ke sholawat sipa. Makanya orang Cimande nyebutnya sholawat dokter. Yang punya penyakit jantung anu geus diring tong sieun. Yang punya jantung bukan manusia, Allah. Baca sholawat sipa ngesolat 11 balik, minta ka Allah, ya Allah sembuhkan penyakit jantung saya ya Allah dengan keberkahan sholawat sipa. Dijamin ku Allah dicagerkeun. Boro-boro nyagerkeun jantung nyieun jelema lagi Allah teriweuheun. Punya penyakit diabetes darah tinggi ngesolat baca 11 balik. Lohor 11, asar 11, maghrib 11, isya 11, subuh 11. Minta ya Allah dengan keberkahan sholawat sipa sembuhkan penyakit darah tinggi dan diabetesku. Dijamin Allah nu nyagerkeun. Budak santri bisa boga penyakit atel, buduk, meuli sia salep 88. Nah riweuh-riweuh amat pakai sholawat sipa atuh. Ku jawer kotok ke cager sia. Yang punya penyakit batin, syirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur, jahil, kaniaya, asa aing pang aingna, sombong, dendam, nyeri hate wae ku batur. Piceun sembuhkan dengan sholawat sipa. Eueuh deui nu pangkasiksa-siksana jelema nu boga penyakit syirik. Syirik itu bangga kalau orang lain bangkrut, bungah lamun ningali orang lain bangkrut, tapi sedih kalau orang lain maju. Eta syirik. Deui kasiksa jelema kitu, Pak. Tatangga meuli motor sia nu ngagerung, tatangga meuli termos sia nu ngagolak, tatangga meuli kulkas sia nu beku, tatangga nyieun imah sia nu darah tinggi, tatangga ningkatkeun imah sia nu setruk, tatangga meuli mobil make sia nu paeh. Piceun penyakit syirik kita ganti dengan rasa syukur di hadapan Allah. Yuk, mumpung di hadiran ku Lurah, hadiran para kiai, malam hari ini kita baca sholawat sipa. Semuanya menggelegar, semuanya keluarkan suaranya, minta ke Allah
yang punya penyakit Allah sembuhkan malam hari ini, amin. Nu keur boga riweuh dibungahkeun ku Allah, amin. Dan siapa tahu malam hari ini orang Cikeusik, orang Tanjungan maca sholawat sipa, malam hari ini Allah bukakan 7 pintu langit, diangkat corona dari muka bumi ini, amin. Semuanya keluarkan suaranya. Allahumma sholli sadayana ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Minta ke Allah wa Allah wa diyaiha wa ala supaya dikabul. Angkatkan tangan semua kompak. Allah. Yang di belakang keluarkan suaranya. Allah Muhammadin qulubi wa dawaiha. Minta ke Allah wa Allah abdani wa nuril wa diyaiha wa ala sakali deui nu boga penyakit penting ieu minta cager dengan keberkahan salawat sipa. Allah nu keur gering husukeun hatena ala Muhammadin tibbil wa dawaiha. Khusus kanggo anak palura sing cager wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nu katilu buat orang Tanjungan, obat ulah kena ku penyakit pasolla kudu rajin so. Jawab yang kompak kudu rajin so. Saya tanya ibu-ibu, ibu jawab sing tarik. Ai di Tanjungan lamun subuh aya 500 orang eueuh. Cicing bapak-bapak, ibu-ibu yang jawab yang jujur. Ibu, lamun di Tanjungan subuh aya 500 orang eueuh. Eueuh, 400, 300 orang, 200, 100 orang, 50. Ai salaki sia kamarana. Hes. Innalillah. Bu, boga sang laki jam 5 hees kene wae nyokot termos leom. Jang naon gablek salaki tara salat subuh. Termasuk didik anak orang dengan pendidikan so palurah nyunatan anakna Herlangga Saputra. Tujuanna naon sih? Supaya bersih suci. Ari geus bersih jeung suci supaya naon? Supaya bisa sholat. Tujuannya supaya sholat. Mudah-mudahan anak palurah jadi anak yang soleh, amin. Budak aya nama beda jeung budak baheula kiai. Budak ngora baheula boro-boro ngadenge sora guru, ngadenge lengkah guru ngadengdeng. Betul? Budak ngora ayeuna Pak, ka ustad minta seuneu. Tatat sorry sana tat. Sakalian yang rokonat. Goblok. Saya berani bersumpah di hadapan warga masyarakat Tanjungan yang namanya Haji Entis umur 42 tahun. Demi Allah, sapanjang ingat can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup. Saya takut dengan ayah saya, Pak. Daripada aing kudu ngaliwatan bapak aing jalan hareup, lebih baik nggak jadi lewat. Beda jeung si eta tah. Bapana keur ngaroko bari ngopi jengkat hareupeun kolot tur kolot kadupak jumpaling bapana nangkara. Anu ku dileret sorry beh.
eta ge bade disepak atuh babe sisi jalan wae masih mending nyebutna babe ka bapana bokap aya indungna nyokap aya akina nyakop datang ninina nyok ini kadang-kadang salah ibu bapaknya juga baheula pan keur anyar panganten bahasa teh sok diromantis-romantis anyar panganten mah pan bapak-bapak ge keur anyar panganten dipuja dimanja menikos raja arek ka dapur ge teu meunang ku pamajikanna dahar teh di kamar arek ka dapur ulah aa bau acup nyebut asup ge kuat acup anyar panganten maletah awet yang dadak monokan nyebut kancing lesot ge aa encing encat naon encing encot kancing lesot aing baheula keur anyar panganten dengan istri saya romantis Pak lempang pageye-geye rek mangkat ka undangan boga payung 2 payung teh hayang hiji we pajen pasadak-sadak oge mamajikan nyekelan kana leungeun ka genteng leungeun aing nyengir lempang mapai galengan sorodot jubalik teragrag ngomongna teh cadel aa eubis atuh aing jadi cadel anyar panganten masalaki ka pamajikan nyebut teteh pamajikan ka salaki aa teteh ayah ibu mama papa mami papi ami api emi bihun nya kitu nama apalagi pengantin baru ayeuna bah boro-boro abang geus kolot aing ge nu ngora teu ngalalarti bahasana teh kata istrinya ke suaminya suami ke istrinya mau kemana beb cek pamajikanna ke sini ai nyaho teu sejarah ai jeung beb eta teh ngobrol kotok jeung bebek serius jadi kotok nanya ka bebek mau kemana beb cek bebek ke ayam mau ke sini ai eta sia disebut bebek dararain najis makanya ciptakan anak kita anak yang so saya titip pesan ya ngaji serius ya awas dengekeun kadang-kadang orang Tanjungan ngomong dina hatena anak sukses teh lamun imahna gedong kadang-kadang orang tua ayeuna berpikir anak sukses teh lamun mobilna loba kadang-kadang orang tua berpikir anak sukses teh lamun sawahna lega kadang-kadang kita berpikir anak sukses teh lamun geus jadi TNI geus jadi polisi anak sukses lamun geus jadi sarjana geus jadi dokter geus jadi bidan geus jadi perawat anak sukses teh lamun geus jadi lurah geus jadi camat geus jadi bupati geus jadi gubernur geus jadi jenderal geus jadi presiden tolong catat salah besar anak sukses lain imana gedung anak yang sukses bukan mobilna loba anak sukses lain hartana banyak anak sukses lain sawana lega anak sukses lain duitna loba tapi tolong catat anak yang sukses anak anu bisa maturan inung bapana keur waktu sakaratul maut eta anak nu sukses percuma anak ibu bapak beunghar lamun keur sakarat boro-boro nempo ningali mantuan ningali ge henteu karena sibuk dengan dunianya alangkah bahagianya orang Tanjungan lamun rek balik ka Allah keur sakarat ngap-ngap datang anak urang ngusapan kana tarang urang umi bapak ucapkeun Allah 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 eta anak nu sukses cek agama dan tolong catat anak sukses lain anak menjadi dokter anak sukses lain anak jadi bidan anak sukses lain anak jadi perawat anak sukses lain anak jadi direktur anak sukses lain anak jadi profesor anak sukses lain anak jadi sarjana tapi tolong catat hai orang Tanjungan anak yang sukses anak anu bisa ngamandian jenazah kedua orang tuanya itu anak nu sukses bareto keur leutik anak urang dimandian ku urang alangkah bangga urang datang ke Allah anu ngamandian awak urang lain batur tapi anak-anak urang yang dididik agama dan tolong catat Pak anak sukses lain anak nu jadi TNI anak sukses lain anak anu jadi polisi anak sukses lain anak anu jadi major anak sukses lain anak jadi aparat tapi tolong catat anak yang sukses anak anu bisa ngaboehan mungkus boeh inung bapana di saat jadi jenazah alangkah bahagianya orang tua di saat geus jadi mayit tidak berdaya anu mungkus boeh lain batur tapi anak-anak kurang anu dididik ku agama dan tolong catat hai orang Tanjungan anak sukses bukan anak yang jadi lurah anak sukses lain anak jadi camat anak sukses lain anak jadi bupati anak sukses lain anak jadi gubernur anak sukses lain anak jadi menteri
Anak sukses bukan anak yang jadi jenderal, anak sukses lain anak jadi presiden. Tapi tolong catat, anak yang sukses anak anu bisa nangtung hareupeun mait inung bapana jadi imam sholat jenazah untuk kedua orang tuanya. Etah anak nu sukses. Anu ngamandian anak urang, anu nungtun kalimat tauhid ke sakarat anak urang, anu ngaboehan anak urang, anu manggul pasaran dibawa ke masjid anak urang. Pasti esotkeun di masjid datang anak urang protes ka kiai setempat, Pak Ustad mohon maaf anu jadi mait bapak abdi, anu jadi mait inung abdi nu 8 bulan ngandung belaan pae jeung hirup ngaluarkeun abdi 2 tahun nyusuan abdi tanpa dibayar, abdi gering di ubaran, abdi lapar di huapan. Beliau yang ajarkan saya makan, beliau ajarkan berjalan, beliau ajarkan berpakaian. Saya labu lain dicarekan, ditangkap, dicium. Dia berikan kasih sayang sampai saya dewasa, dididik dengan pendidikan pengetahuan umum, dididik dengan agama. Tolong Ustadz izinkan untuk sholat jenazah saat ini, biarkan saya anakna nu jadi imam supaya inung abdi bangga harapan Allah bahwa anaknya mampu jadi pemimpin sholat jenazah. Itu anak yang soleh. Hadirin, anak nu sukses lain anak nu merean duit ka inung bapana teuing duitna halal haram. Anak nu sukses lain anak anu mere kadaharan ka kolot teuing kadahareunna halal haram. Tapi tolong catat, hei orang Tanjungan, anak yang sukses adalah anak nu toya poe Jumaah, nu unggal poe Jumaah datang ka makam inung bapana, bari diuk hareupeun makam, ngangkatkeun leungeun, menjatuhkan air mata, ngucapkeun Robbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, memintakan ampunan untuk dosa kedua orang tuanya. Eta anak nu sukses. Hadirin, solusina supaya anak kurang bisa nungtun kalimat tauhid ke sakarat, supaya anak bisa mungkus buah inung bapana, supaya anak bisa ngamandian inung bapana, supaya anak bisa jadi imam sholat jenazah, supaya anak bisa ngiriman Fatihah tiap poe Jumaah ka makam inung bapana. Solusina pasantrenkeun, didik dengan agama, didik dengan ajaran Allah dan ajaran Rasul. Anak itu yang akan membahagiakan kita dunia dan di akhirat. Iza mata ibnu adama in qatwa amaluhu illa min salasin. Di saat jelema paeh, perbuatan amal apapun putus, salat putus, puasa putus, zakat putus, sedekah putus, haji nu mahal putus, umroh nu mahal putus. Hanya 3 yang akan terus ngalir pahala kanu maot. Kahiji sedekahun jariyatun, harta anu dititipkeun di pesantren, harta anu dititipkeun di majelis taklim, harta yang dititipkan di pondok pesantren, harta yang dititipkan di masyarakat. Nomor kedua, al ilmu yuntafa'u bih, ilmu anu manfaat, ngadidik wudu anak, ngadidik Quran anak, ngadidik salat anak, ngadidik ilmu agama terhadap anak. Dan yang ketiga, wa waladun solihun, anak anu soleh, yad'ulahuma, yang mampu mendoakan orang tuanya dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan saya berdoa bil khusus Herlangga Saputra, walaupun Bapak Nalurah, kita doakan anak ini biar jadi ulama besar di Tanjungan, amin. Mudah-mudahan anak ini menjadi anak yang berbakti kepada nusa bangsa dan agama, bisa nyenangkan orang tuanya, inung bapana, akininina, membahagiakan dunia dan akhirat. Insya sadayana istighfar, al mustaghfiru minaz zanbi kaman la dzanbalahu, istighfar tina dosa sarua jeung eueuh dosaan. Saya harap 1,5 jam saya ceramah, balik ti dieu poho deui ceramahna, minimal masyarakat Tanjungan di rumah Palurah malam hari ini dihampura dosa, dikabulkeun doa ku Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa dalam hati kita, Palurah wajib didoakan oleh masyarakat Tanjungan karena beliau adalah pupuhu kampung, beliau adalah pemimpin kita, beliau adalah orang tua masyarakat Tanjungan, beliau adalah pemimpin bangsa. Urang doakeun Palurah panjang umur, sehat walafiat, berkah kehidupannya, seueur milik rezekina, dijauhkan ujian dan balahina. Dan kita doakan mudah-mudahan Bapak Kepala Desa diberikan sehat jasmani dan rohani, selalu melayani masyarakat Tanjungan di jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Istighfar. Astaghfirullah Rabbal baroya, Astaghfirullah minal khotoya. Keluarkan suarana.
Angkat pandangan madoa kabeh. Robbi zidni wa wafiqni amalan makbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Istighfar. Minaloto ya istighfar. Bulan Muharram nu jadi buktina dosa ambamu hoyong di hampura desa Tanjungan nu jadi saksina tobat hambamu hoyong diterima jauhkan hambamu tina ajab neraka. Istighfar. Hoto ya istighfar. Alhamdulillah, mudah-mudahan istighfar kita terima Allah, amin. Dosa orang sing diampura ku Allah, amin. Ya desa sing jadi desa nu barokah, desa yang penuh dengan lautan rahmat, desa yang penuh dengan lautan magfirah, jadi desa yang qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Mudah-mudahan para kiai, ajengan, ustadz, guru-guru kita panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan aparatur pemerintah, para RT, para RW, BPD, wabil khusus kepada Bapak Kepala Desa, Allah berikan sehat jasmani dan rohani, amin. Dan mudah-mudahan semua yang hadir pada malam hari ini panjang umur, seueur milik rezeki, dijauhkan balahi, diberikan cahaya taufik hidayah, bisa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, bobot sapanon carang sapakan, bengkok sembah ngijing sila, landung kandungan lair aisan, leles jejer liat tali bobot pengayon timbang taraju. Itu saja yang bisa sampaikan, kurang leuwih nanoh mohon maaf, kekurangan anak mutlak kabodohan sim kuring pribadi, langkungna izin Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan manfaat dunia sinarang akhirat. Wallahu muwaffiq laqwamit thoriq, billahi taufik wal hidayah, biridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.